Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadari wa yashir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Anu kupribados dipika hormat pangersa keluarga besar Bapak Arab kali Ibu Oca. Anu kupribados dipika hormat ti keluarga besar pihak pangan calon panganten pameget pangersa Ibu Hazah dia. Oge teka kantun ka para bapak miwah ibu sami anu hadir di ieu tempat, para kabayan sadayana. Oge teka kantun ka bapak kepala desa Gempol sareng bapak kepala desa Gempol Kolot. Alhamdulillah puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rekna dina enjing ieu urang tiasa sasarengan kumpul ngariung bermuajaha dina laraga walimatun nikah. Anu mudah-mudahan insyaallah sakedap deui walimatun nikah bade dilaksanakeun. Anu mudah-mudahan ku ayana riungan ieu singa jantenkeun wasilah sareng barokah khususna ka keluarga besar Ibu Ocah kali Ibu Arab oge kanggo kasadayana terutami kanggo ka ieu dua mempelai. Amin ya robbal alamin. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak miwah ibu saderek sadaya simkuring ka papancenan dina ieu kanggo mimpin acara dina enjing ieu. Acara anu kahiji nyaeta seret tampi, anu kadua panampian, katilu secara simbolik serah terima cacandakan, kaopat akad nikah, katma tutup doa. Sumangga kanggo acara anu kahijinya eta acara urang pembukaan, urang sami-sami ngaoskeun suratul Fatihah. Ala hadihi niyah wali kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabi al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngahaturkeun nuhun mugia dina acara ieu ti awal dugi ka akhir sing aya dina kalancaran. Amin ya robbal alamin. Acara salajengna nyaeta anu kadua seren tampi. Seren tampi anu kahiji nyaeta ti pihak calon panganten pameget. Sumangga kanggo sesepuh anu ngawakilan ti pihak calon panganten pameget di haturanan. Waktu sinarang tempat kasanggakeun. Allahu wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahlan nikah wa haramas sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad wa rasulullah nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima aghliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil-haq wal-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril adim. Salatan Allahu lana biha abubar rida wa taisir wa tughdika biha na'ubashari wa ta'zir. Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Amma ba'du, wa qala ta'ala Allah ta'ala fil Qur'anil ajid wa huwa asdaqul qa'ilin a'udhu billahi samil alim minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum
mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Alayah. Alhamdulillah. Mangga sami-sami urang panjatkeun syukur kehadirat Allah nu maha luhur, kajat Allah Rabbul Ghafur. Nutos wang paringan ka urang sadayana nikmat sehat wal afiat, nikmat qadar Allah ditakdirkan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa ngariung mumpulung di ieu tempat. Oh, insyaallah diberkahi di rahmatan ku Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam kawilujengan sapapaosna lungsur langsar ngucur ngocor ka baginda alam junjunan urang sadayana nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabatna para duriyahna tabiin tabiatna ka pangsalaku umatna hingga akhir zaman. Hatunuhun ka punaka salaku panata acara di ieu acara terus dipasihan waktosna seterasna beribadah nyenak asmana sahibul hajat atau nabi wakil ngawakilan di punaka teh haji dia no dinten ieu anjeunna serta abdi sadaya serta rombongan tebi-tebi nyuksuk gunung ngaliwatan walungan sareng pasahoan film pura tebi pisan mugi sajaman eta hadit. Alhamdulillah kawakilan nyuhunkeun diapunten para sepuh, para hujat, para alim ulama, para asadid. Bohna pribados ngawantunan ngadeg ieu di tempat tempatan. Ampun para lun bilih kirang sopan bilang tatat ini bahasa peryogana nyun dia punten. Sakitu deui kitu deui ngawakilan para rombongan ti keluarga besar Ibu Ajadia nu ayeuna teh sanes sungkul keluarga inti. Tapi seluruh panca kaki anu tiasa ngiring-ngiring. Bahkan dua RT ngiring. Alhamdulillah Katut, Acanak, Bapak Lurah, Gempol, Bapak Eman Sulaiman. Benten sakedik, Eman Suherman. Sarang abdi teh rai raka. Sarang rakana, sarang raina. Sarang abdi hente. Sami-sami Eman. Ngan benten milik pengintunya Pak. Anjeun teh hapunten pangtosna dongkap ka dieu patempatan musakieu seueur jalmina boh bilih aya ucap langkah paripolah tina rombongan nyunkeun dihapunten dasane sepuh hukul tapi aya murang kalih nu rada oces ka ditu ka dieu bari gegerewekan nyunkeun dihapunten dinten ieu mah kagadengan ka hariwangan nyunkeun dihapunten saterasna tehilap hormatan simkuring para alim, para ulama, para hujat, para asadid, para sepuh, para bini sepuh, para aparatur pemerintahan desa Gempol Kolot nutriasa disebatan salah sawiusna salah sahijina tegak kantun bab pencatat pernikahan kawa upamitos hadir seterasna pribados ngawakilan teh haji dia tadi disegamkan gumbira nu amarwata suta taya bandingan anak dina dinten iya kumargi nganterken putra bungsuna Jang Muhammad Haikal gua di spesian ujang ya tanda di ujang-ujang pada Jang Muhammad Haikal dina saat iya insyaallah pada kenapa akan nikah sarang mojang nuti Gempol Kolot sahurna. Saterasna dina kesempatan ieu sebagai sareng tumeren bade nyanggemkeun abdi nyarankeun 5 nu bade disanggemkeun abdi disampaikeun dina kesempatan ieu. Nu kahiji nyaeta pribadi sampaikeun ngawakilan keluarga besar Hajadiah
sejak nyampaikan salam silaturahmi ka bil khusus keluarga besar panganten istri Ibu Ocah sarang keluarga sarang sadayana kum warga anu aya di dia nyampaikan silaturahmi mudah-mudahan nu tadina batur jadi dulur nu tadina dulur jadi tambih-tambih akur komo di dia anu bade janten batur sakasur sarumul sadapur. Seterusnya salam nuka dua nyaita salam silatul wa'di rumahos plus pasti ini janji dina dintenan atau nama dina waktu-waktu kapengker antara keluarga besar Ibu Hajadiah sareng Ibu Bu Oca yen putra putrina insya Allah iraha iraha bade disahgen sebagai suami istri. Alhamdulillah ieu tini mangsana dina dinten ieu dina saat ieu dina tempat ieu insyaallah. Saterasna lukatiluna nyaeta silatul jismi ka keluarga pengantin istri khusus ka Neng Sri Mulyani dina dintenan ieu pisan sabadana akad nikah nyerenkeun Jang Muhammad Haikal sabegenjengna sakujur tubuhna sausap ketu tihandap sagibas sapatu bari jeung di tengah-tengahna moal ka kantun anu ageungna sagede mutu di mana leuleusna leuleu ibarat tahu mun heurasna leuleu ibarat batu tah mun tinggaleun saminggu para istri mah sok bengkemu tarakatimu sareng jiga mutu teh. Sadayana mangga dintanan ieu Neng Sri Mulyani bade dikumaha digulangga pedik mangga tapi sabadana ijab kabul akad nikah. Salanjangna nuka opatna silatul mali. Salam silatul mali. Tadi panginten katingal aya anu dijingjing, disuhun, ditengteng, teu aya nu dituntun mah nya. Teu usum nuntun-nuntun mah. Punten ka para keluarga banganten istri mung sakieu buktosna tapi Pak Omat tong ditinggal tina rupina tinggal tanda tawis ka cinta kadedeh keluarga besar Bu Hajadiah nyangakeun nyerenkeun sapuran tina naon anu kacandak nya dicandakeun naon anu tiasa dikeupeul dikeupeulkeun naon anu tiasa dipasar-peser dipeserkeun insyaallah tapi mun sakieu buktosna mudah-mudahan katampi ku Neng Sri Mulyani serta manfaat dunia akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Seterusnya salam nuka lima nyata salam silatul apa salam silatul ziyad urang sami-sami nu aya di dia ziyadah bidoana ngadoakeun ka calon pengantin putra pengantin putri nu insyaallah dina siang ieu bade ijab kabul urang doakeun sadayana mudah-mudahan dina pelaksanaan engkin akad nikah dipasian lungsur langsar teu aya gangguan pamengana naon sarta utamina sabadana janten suami istri sabadana ijab kabul dipatkan sakinah mawaddah warahmah jembar rezekina mudah-mudahan Jang Muhammad Haikal putra pribados nyalira tiasa janten suami yang bertanggung jawab ari sunah mah ari nikah mah sunah tapi ngejadikan rumah tangga bahagia eta nu wajibna sunah nikah nama tapi ngabangun kebahagiaan rumah tangga eta wajib kumari kitu mudah-mudahan jadah doa khusus kapun anak Muhammad Haikal sing tiasa janten suami yang tanggung jawab menjadi bapak yang bertanggung jawab tiasa ngisi isi pejitna mungkus-mungkus kulitna tiasa melebatan anhat manah naku akidah utek naku ilmu nu manfaat dunia akhirat sakitu wae nyunkeun dia punten boh bili sakali deui pribados salaku wakil tina calon panganten pamegat nyunkeun dia punten sakitu wae
Meser sakoteng di karapitan, nu ganteng bade pamitan, bodoh amat. Sakitu aja kan dia punten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.